basa janten dina Allah. Allah nami nate alif lam samsia. Ngan pedah kulantaran ayana dimimiti ieu si alif alias hamzahna dibaca teges nama di barisan. Salajengna alladzina ieu aya ia sukun anu samemehna dikasrohkeun atuh ieu dia teh statusna janten huruf mad. Kulantaran huruf mad atuh bakal aya istilah mad. Salajengna kulantaran sabada huruf mad teka payuna sanes hamzah sanes sukun da ieu mah naon nun atuh disebat nate asli atuh dina di teh namina mad asli pangani sebut mad beda panjang pangani sebut asli beda sabada huruf mad kabayuna sanes hamsa sanes sukun ngan beda mad asli teh sok disebat deui mad tobi'i pangani sebat tobi'i sabab ngagaduhan watak anu salah batina dikurangan sareng ditambahan tina ukuran dua harkat atuh lamun teu dikurangan teu ditambahan tina dua harkat mah berarti eusina teh sabaraha harkat aku matobi teh panjangna dua lantaran mad tobi'i dua harkat atuh mad asli oge panjangna dua harkat sabab mad asli teh katelahna mad tobi'i jeung saha qaidah sareng qaidahna bahwa mad asli teh katelahna mad tobi'i wal maddu asliyun wa far'iyun la sami awalan tobi'iyan aya asli aya parina mad asli tobi'i eta katelahna nu jadi koidahna manu mana tungtungna mad asli tobi'i eta katelahna sahingga lamun dicanak nu pokona wungkul mah tungtungna wungkul wasami awalan tobi'ian wahu mad asli tobi'i eta katelahna tah nu pas nama kitu ngan kulantaran sapaket sareng wal madu asliun bisi mantak jadi lieur di aos we sareng wal madu asliuna gitu. Janten mad asli teh katelahna mad tobi'i ngan bade mad asli bade mad tobi'i teh tangtosna ngagaduhan koidah sareng koidahna malatawakufun lahu ala sabab koidah mad asli atanapi mad tobi'i anu mana huruf mad sadayana aya sabaraha aya
sadayana ayat tilu anu dikumpulkeun dina lapas wayin cek sahai teteh cek koidah sareng koidahna hurufus salasatun fa'iha min lamnin wayin wahya finuhiha huruf mate ayat tilu sadayana dina lapan wayin dikumpulkeunana teh dina lapat wayin ari wayin teh eusina wau alif iya ngan wau alif iya teh ngabogaan syarat lamun wau nu disukunkeun samemehna dido mahkeun lamun alif nu disukunkeun samemehna dipatahkeun lamun iya nu disukunkeun samemehna dikas rohkeun atawa muncul kurang mawau paeh bada ps alif paeh bada jabat iya paeh bada jr eta teh namina syarat mad sakumaha ceuk koidah sareng koidah syarat mad wal kasru qoblal ya wa qoblal wawi dhom syartun wa fathun qobla al wau iya ps jr nu maehna alif ku jabar tenamina koidah syarat mad syarat mad alladzina mad asli atanapi mad tobi salajengna alladzina yu'minuna aya hamzah disukunkeun yu'minuna macana teh diteuneutkeun mun jaman baheula mah padahal maksudna mah kulantaran ngucapkeun hamzah teh katahan napas jeung katahan sora lamun dina tajwidna mah aya jahar aya sidah atuh keur ngucapkeun yuk spontan ari spontan teh naon gancang langsung refleksnya spontan woi spontan bahwa napas jeung sora teh langsung katahan yuk yuk henteu kieu henteu yuk tah tapi yuk alladzina yuk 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 teu kudu tarik-tarik teuing henteu kieu alladzina yuk henteu teu kudu bari bebetan cukup we asal ke napas jeung sora na katahan yuk yuk maka cukup keur ngucapkeun hamzah anu disukunkeun.